So ayeuna kana tafsir. Tuh, punten tuh. Ge baca ge. Nah YouTube nggak monyet. Wae bebas ya. Sok baca ge. Al-Baqarah ayat 8 tafsir Kemenag RI. Pada ayat ini diterangkan golongan yang ketiga yaitu golongan munafik. Heuh, peula. Nah, golongan katilu, golongan kaji, golongan duana naon? Sok, nah ieu mah ngetes we. Kamari. Lain. Kafir. Munafik mah ieu. Munafik mah ya nu katilu. Dina Al-Baqarah nya pan mit alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi hudalil muttaqin. Ayat kedua ngebahas muttaqin, orang bertakwa. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, nu beriman kepada ghaib, terus anu berinfak sedekah sagarupa nebikeun ka ayat 5. Kamari orang kafir. Innal ladzina kafaru saun alaihim angdartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Qatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gisawatu wa lahum adzabun azim. Eta kafir golongan kedua. Yo, perhatikeun nya, anu ieu mangan opat mutakin mah tah ngajelaskeun teh. Takwa. Anu kafir aya 2 ayat. Anu musyrik sok ge bacakeun lah. Munafik. Nu munafik. Sok bacakeun lah. Tafsir Kemenag RI. Pada ayat ini diterangkan golongan yang ketiga yaitu golongan munafik. Golongan yang mengaku bahwa mereka beriman tetapi sebenarnya tidak beriman. Pengakuan mereka tidaklah benar. Mereka mengakui demikian itu untuk mengelabui mata dan mempermainkan orang Islam. Sewaktu Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah, banyak penduduk Madinah masuk Islam dari kabilah Aus dan Khazraj dan beberapa orang Yahudi. Pada mulanya masih belum tampak golongan ini, tetapi sesudah perang Badar tahun kedua Hijriah yang membawa kemenangan bagi kaum muslimin, mulailah timbul golongan munafik ini. Tujuan mereka hendak menghancurkan kaum muslimin dari dalam dengan berbagai macam usaha dan tipu daya. Mereka tidak pula menyadari bahwa Allah sebenarnya mengetahui perbuatan mereka lahir dan batin. Mereka melakukan ibadah sholat dan puasa hanya untuk mengelabui mata umum, sedangkan hati dan jiwa mereka sesungguhnya tidak menghayati ibadah-ibadah tersebut. Yang kayak mapai sih. Moderator. Kan anu Rasul teh periode Mekah sekitar 13 tahun lawan nama puguh orang kafir eta mah anu menentang Rasul gitu. Jadi jelas si musuh teh menampakkan secara jantan gitu. Jadi kaciri strategina kumaha, pergerakan kumaha gitu. Orang-orang musyrikin teh kafir musyriknya sebut teh lah orang-orang anu periode awal mah anu di Mekah mah. Rasul hijrah ke Madinah. Tah, didinya mulai aya babak baru musuh anyar gitu. Jadi pada awal lama emang Rasul teh emang diundangnya sejarah singkatna. Anu dina ieu teh perjanjian Aqobah aya orang Yatsrib nya orang Madinah anu ka Mekah ngobrol jeung Rasul gitu kieu didakwahan. Oke, cenah saya mau asup Islam. Balik deui nu Aqobah lah eta sejarah Aqobah. Ketika Rasul ka Madinah mimitina mah aya anu menganggak non ngaranna teh bersukaria menyambut termasuk sabanarna mah orang-orang Yahudi cicing aya di Madinah teh kusabab apal Rasul terakhir cicing di kota anu ciri-cirina teh sarua jeung Madinah anu dikepung ku bukit-bukit terus di batas ieu aya batu hitam naon lah gitu. Terus apa ya Rasul terakhir teh bakal di dieu gitu bakal ka dieu matak cadicing di dinya teh orang Yahudi teh gitu. Pilaan ya. Ngan ku kamari lah disebutkeun nya secara ringkas nama sabab politik terus sabab ieu naon gen lain ti gen Yahudi gitu. Tah kemudian setelah perang Badar saacana sebelum Nabi hijrah teh aya hiji tokoh kayak dina penjelasan selanjutnya. Taya lagi waca sangrana Abdullah bin Sa. Muati bin Quraisy, Abdullah bin Ubay bin Abdullah Salul. bin Ubay. Jadi salah satu tokoh besar di kaum Khazraj-nya. Terus teh orang tuana sempat menjadi ketua kabilah Aus. Jadi si eta kekuatannya besar gitu. Yang non iya di dia boga bala, di dia boga bala gitu.
sehingga dinobatkan sebagai Raja Madinah tadi nama. Kan ketika Rasul datang dan ketika tahun kedua Hijriah Rasul menang di perang Badar. Oh Badar. Siap. Wah Badar. Nah jadi si kaum Aus jeung Khazraj teh anu munafiknya, anu munafik api-api ngabalad lah jeung Nabi Muhammad. Ieu mah selain lawaneun selain kaleng-kaleng gitu. Siap. Bisa menang perang Badar kan anu keterangan mah 300 melawan 3.000 kan ya. Perbandingannya 10 kali lipat lah pokoknya mah. Spartan ya, juga Spartan. Bisa menang berarti ya Muhammad lain jelema kaleng-kaleng cenah. Tah sehingga kerma sebagian masyarakatna emang sudah masuk ke Islam gitu nu disebut kaum Ansor teh ya. Si ketua-ketuana api-api asup gitu jeung pa balad-baladna supaya manehna engkena jadi aman di Madinah gitu. Jadi aman. Karena ketika Nabi dinobatkan sebagai kepala negara di dinya aya nu piagam Madinah teh gitu. Jadi semua orang dinya kudu saling tulung menulungnya balad kabeh oge gitu rek Nasrani, erek Yahudi, toleransi erek Arab Baduy. Sok kabeh ge duduluran tina masyarakat Madinah gitu. Ulah parasea tina ekonomi kudu saling sagala rupa ulah saling mengkhianati. Lamun aya jelema nu rek nyerang Madinah kabeh eta kudu ngabalad gitu, ngahiji tah. Kuat kekuatan Rasul teh tah mereka yang dimaksud orang musyrik teh munafik teh eta hatena mah teu narima Rasul teh, teu narima ka Rasul gitu, tapi kusabab sieun jadi api-api asup Islam Bersyahadat. Kan ke di belakang-belakang kadituna komo aya sebagian golongan ti kaum Yahudi anu api-api asup Islam gitu. Anu bener asup aya anu api-api aya. Kena ngabelot ke nyambungna kana perang Khandaq teh. Perang parit gitu, nganyieun parit Rasul teh. Aya mata-mata di jero tah eta sebagian orang munafik teh eta gitu. Cepunya. Jadi musuh dalam selimut lah. Tadi dijelaskan di Quran lebih panjang teh soalnya anu kitu mah hese dideteksi gitu. Musuh dalam selimut mah hareupeun galege di tukang mah lelewe. nah gitu. Matakna eta posisina lebih rendah gitu lamun di neraka teh mah. Posisina daripada orang kafir nu jelas menang tang gitu. Sia mah emang maksudna ieu we ngalelewe gitu lah, ngalayan gitu. Adapun suluh we. Heeh, siap. Saya suluhna gitu. Terus ge lanjut ge. Yang selanjutnya dari Eta hidean. Siap. Oh. Ada bikin yang baca. Oh, siap. Ada orang mah. Ini turun mengenai orang munafik, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, Mu'atib bin Kusyair, Jad bin Qais, dan lingkaran mereka. Mereka menyatakan kalimat Islam dan menyembunyikan kekufuran agar selamat dari Nabi dan para sahabat. Sifat kemunafikan adalah pengakuan dan ikrar keimanan secara lisan, tapi hati mereka mengingkarinya. Pagi bilang begini, sore sudah lain lagi, dan Allah tidak menganggap keimanan mereka sama sekali. Bacakan sadayana. Kala eta karek hiji nya. Eta mah lamun cek urang mah naon ngomong isuk sore teh kapake ini. Bermuka dua. SBY-nya. Bilangnya begini. Tapi kan aya kalimat Susah bayar. anu bisa dianalisis, bisa dianalisis lah. Susah bayar. Jadi aya kata-kata tadi teh mana? Wa minan nasi, dan diantara manusia mayaqulu ada yang berkata amana, kami beriman billahi kepada Allah, wabil yaumil akhir, dan kepada hari akhir. Taya kan konteksnya ke membicarakan masyarakat Madinah ya. Jadi dapat bisa dicirikan gitu masyarakat Madinah mah emang majemuk gitu, terdidik maksudnya. Manehna ngomong ka Rasul teh kieu gitu. Ya Rasulullah, saya iman kepada Allah dan kepada hari akhir. Nah, kita bisa apa hari akhir itu? Karena tadi teh ya didinya mah aya umat Yahudi, aya umat Nasrani gitu. Jadi konsep-konsep tentang agama samawi teh geus pada apa di Madinah mah gitu. Sada modern lah pengetahuanana. Karena emang didinya aya umat-umat Yahudi jeung Nasrani anu dasar keimanana mengimani Allah jeung hari akhir gitu, beda jeung
di Mekah. Di Mekah mah Patekong. emang Elia Patekong Patekong. ya. Karena Patekong Paekong. Jadi naon ya? Naon teh kesinambungan agama samawi teh paling terakhir anu di Mekah teh Nabi Ibrahim. Anu ngabangun pondasi Ka'bah nya merenovasi non mempugar gitu. Anu tadinya sudah ada ke mempugar teh. dibangun deui Dibangun deui. Kan Restorasi. sejak zaman Nabi Adam geus aya Iya, gitu. Ka'bah. Kan dipugar ku Nabi Ibrahim. Tah jarak Nabi Ibrahim nepikeun ka Nabi Muhammad Quraisy eta teh sekitar 26 abad gitu. Jadi geus pacampur we ajaran teh gitu. 2000 Jadi orang masyarakat Mekah mah manehna iman ka Allah iman gitu, percaya Allah teh. Terus pelantara ku patung-patung tah. Patekong. Kan konsep hari akhir manehna mah geus poho gitu. Da jarak kenabian Nabi anu Ibrahim. aya di Mekah teh Nabi Ibrahim terakhir teh terlalu lama gitu. Konsep akhirat teh geus mulai hilang. Nah, beda jeung di Madinah mah ajaran akhirat masih kene aya, masih kene terpelihara gitu. Sebab aya orang Nasrani jeung Yahudi teh. Terus non di Tafsir Anwarut Tanjil. Terus atuh ya gitu Wah. pai. Nanyakeun Ayat ini Kayak macam. Oh. Tafsir Anwarut Tanjil. Al-Baid. Badawi. Ayat ini mengabarkan keburukan keyakinan mereka. Kalimat padahal mereka tidak beriman merupakan penolakan atas dakwah mereka dan penapian atas keimanan mereka. Ayat ini menunjukkan bahwa orang yang menyatakan keimanan sementara keyakinannya berbeda dari pernyataannya tidak dapat disebut sebagai orang mukmin. Nah, iya rada unik. Ketika Allah menyebutkan kafir musyrik anu orang Mekah teh ya, disebut ngaranna gitu, ditunjuk irungna saha Abu Jahal, sakeun Abu Lahab dan kawan-kawan. Lebihkeun ka aya dina surat ke Quran. Ketika ngomongkeun kafir musyrik, kafir munafik, Allah mah teu nyebutkeun ngaran, tapi ciri-ciri gitu. Nah, urang ulah nggak kepada kungaran. ulah lamun munafik. Kieu maksud teh. Ketika seorang jelas sakeun teh si eta keheul ka urang bisa gitu melabeli si eta Keheul maneh. keheul ka urang gitu. Manehna geus pernah ngomong hareupeun ka urang ngobrol-ngobrol. Lamun dicurigai tah urang ulah ujug-ujug ulah jangan terburu-buru lah. Lamun dicurigai si eta geuleuh ka urang gitu misalkan ulah terburu-buru. Jadi meskipun diidentifikasi manehna sebagai munafik, ngaku Islam tapi hatena henteu, angker diperlakukan sebagai muslim gitu secara hukum mah. Namun mawat disolatkeun meureun karitulah hukum formal syariah mah gitu. Meskipun orang apa saya teh sia masih gana mah bohong ya Islamna kita. Jadi orang ulah melabeli kafir sembarang orang gitu hanya ke orang-orang anu geus jelas manehna mengakui sendiri gitu. Ibarat tersangka dengan terdakwa. Praduga tak bersalah mah anggar urang ulah mas ulah lain ulah sujon. Ulah mendakwa. Ulah terburu-buru menghakimi seseorang gitu. Don't judge. Jadi tak berdasarkan tadi kisah perang Khandaq kan aya beberapa kabilah gitu, beberapa keluarga suku-suku Yahudi aya Bani Nadir, Bani Nadir manu bersekutu jeung orang Quraisy Mekah gitu, ajang non perang memperangi Nabi. Aya di jero teh Bani Quraisyah anu manehna mah mengaku netral gitu. Urang mah moal mihak ka ditu, moal mihak ka dieu. Urang masyarakat Madinah we gitu. Tapi di akhir-akhir manehna mengkhianati Nabi gitu, mere informasi keluar gitu tah. Nabi geus aya kila-kila, sia masih gana kieu, tapi henteu langsung diperangan, henteu langsung diusir. Kumaha orang menyikapi orang munafik, orang bersiap siaga atau hanya mewaspadai saja gitu. Ketika bertemu orang itu. Lamun geus kabuktian manehna ka naon OTT misalkan teh, erek menyerang orang tah kari urang bertindak gitu. Rompian. Lain keras tapi tegas. Tak akan beres perang Khandaq terus Nabi teh memerangi ieu anu munafik anu naon mengkhianati Nabi Bani Quraisyah. Diusir kan langsung di Mekah, langsung di Madinah. Kali itu siapa kali itu geus dibere
perlindungan ke urang ka ieu kan. menusuk. Diusir gitu, lain dibunuhan, lain di tegas tapi bukan keras gitulah. Kasar nama kepada orang-orang munafik. Meskipun secara ieu mah lebih bahaya manehana. Lebih bahaya munafik daripada Kafir. orang kafir. Kafir musyrik. Bahkan aya kan ieu mah geus minang ngadenge meureun ketika aya sahabat keur perangnya, sahabat teh ngudag-ngudag musuh geus kabur, geus erek ditebas mainna syahadat. Tapi anggar ditebas geuningannya. Aya. Beja ka Rasul cik Rasul teh. Nah maneh maehan si ieu cenah geus syahadat. Da eta mah bohong syahadatna teh karena sieun dibunuh ku urang. Maneh apa jero hatena siga kumaha cek Nabi teh gitu. Meskipun apa bohongan tapi ketika secara lisannya secara indrawi lah gitu manehna mengakui syahadat perlakukan sebagai Islam gitu ayahna eta mah. Ngan orang pasina harus berhati-hati mewaspadai hungkul gitu. Nah, lanjut. Sokis. Tafsir Ibnu Katsir. Nifak atau kemunafikan adalah tindakan menyatakan kebaikan dan menyembunyikan keburukan. Nifak terbagi dua jenis yaitu nifak i'tiqadi atau kemunafikan keyakinan yang membuat orang munafik kekal di neraka, dan nifak amali atau kemunafikan perbuatan yaitu orang beriman yang melakukan dosa besar. Orang munafik adalah orang yang ucapannya menyalahi perbuatannya, hatinya menyalahi lahirnya, dalamnya menyalahi luarnya, dan tampilannya menyalahi perbuatannya di saat tidak ada. Nah, aya hadis Bukhari menyebutkan bahwa ciri-ciri orang munafik teh aya 3 cenah. Ketika berkata berdusta, diberi amanat khianat, ketika berjanji tidak menepati, itu munafik namanya. Ini anjing terame. Aya pesanan di Ibu Matua bisa ujung tutup. Siap. Mah sudah beristri. Matak paling bagja mahnya Nabi Adam teboga mitohanya. Asli berkelas ya. Berkelas ya. Siap. Gitu. Tak kan tadi disebutkan lamun orang munafik mah tadi ge di neraka paling bawah sebenarnya dari cipta presiden Bekasir. Terus kumaha orang kan sok kadang bohong gitu diamanati tidak amanah terus sok berkhianat gitu. Ana orang termasuk orang munafik anu bakal cilaka di akhirat. Ulama membagi 2. Jadi munafik teh munafik i'tikad jeung amali. Lamun i'tikad mah patekadan hate gitu anu di patekadan hate keyakinan. Tak, jadi ini masuk ke Quran mah. Anu tadi disebutkan sejarah eta. Jadi nu dimaksud munafik dina Quran mah munafik anu i'tikad eta gitu. Anu manehna api-api Islam hatena mah teu. Tapi lamun munafik amali eta mah manehna emang muslim kan pelaku dosa besar gitu unggul bedana gitu. Anu ieu mah jangan seukur dosa besar unggul ketika tobatnya meureun terhapus dosana gitu. Lain ngakukeun deui kan. Jadi anu dimaksud dina Al-Qur'an di dieu orang-orang munafik nu lebih bahaya daripada orang kafir Mekah. Anu kahiji munafik i'tikad. Anu bermuka 2 teh eta Keyakinan. Tapi ketika orang muslim tapi aya ciri-ciri munafik anu tadi teh hadis nu berbohong, eta mah tidak termasuk nu i'tikad tapi amali. Tingkatna leuwih handap gitu. Aya maksud teh tidak terlalu berbahaya, maksudnya dibandingkan ieu mah sarua. Teu sarua. Itu kardi. Ya. Bisi pajarkeun ini urang euy sok ngabohong nah urang ke termasuk orang munafik anu yang kekal yang disaruakeun. Itu mah dosa we hungkul gitu. Eta mah dosa hungkul ngasupna gitu. Yang harus diperbaiki dan tobat. Tobat. Aman berarti aman. Tobat. Ngan hati-hati gitu eta bisi kadituna kebiasaannya. Kadang jonan bisa jadi orang jadi munafik asli gitu kan nu bieu mah munafik KW gitu. Siap. KW super. Aya KW Garpit. Sok lanjut deui naon? Lanjut Tafsir Al-Misbah
Dengan perbuatan itu mereka telah menipu orang-orang yang beriman dan mengira telah menipu Allah. Karena mereka ragu bahwa Allah mengetahui rahasia mereka. Padahal sesungguhnya Allah mengetahui segala yang tersembunyi dan yang tampak. Sehingga pada hakikatnya mereka hanya menipu diri sendiri. Sebab cepat atau lambat mereka akan merasakan akibat buruk perbuatan mereka itu. Maka barang siapa yang menipu orang lain dengan menganggapnya bodoh, padahal tidak demikian kenyataannya, berarti ia telah menipu diri sendiri. Eta mah kayaknya orang-orang beri contoh saacana ya. Cek tafsir Al-Misbah nu secara bahasa munafik teh terambil dari kata nafaqo nya. Nafaqo. Anu artina teh lamun kata lainna nafaqo terus aya nafiku, tanafiku mah sejenis tikus. Berit karya mandiri siap. Apa dina time zone geuning kan aya berit takol gitu. Siap. Nah jadi asup dina lawang A ketika rek diudag kalau dina lawang B gitu. Jadi naon maksudna teh? Bebelecetan hese ditewak terus teh bikin orang kesel. Ngomong pan nu tadi teh isu ngomong naon, sore ngomong naon gitu. Icuk cole. Terowongan disebut nifak oke gitu. Aya lamun di urang mah aya kata nu sarua naon? Iya bisa disebut rokok, bisa disebut udud gitu tak. Nah, Ya di Arab ge terowongan teh bisa disebut nifak karena mempunyai dua lubang gitu. Nah, kusabab bahasa eta orang munafik disepertikeun siga eta gitu, bermuka dua lah intina mah gitu. Bisa ka dieu ka komunitas ieu asup gitu. itu asup. Ka dieu asup, tapi dalam artian ngagoreng ieu ngagoreng ieu gitu tah. Aduh domba. Heeh, ngadu domba, nah tan gitu. Nifak teh. Aduh kerbau. Aduh bagus. Siap lah. Aduh. Terus naon deui Kei? Lanjut Kei. Quran surat Al-Baqarah ayat 9, tafsir Kemenak RI. Orang munafik itu menipu Allah dengan cara menipu Rasulnya yaitu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang mukmin dengan memperlihatkan iman, kasih sayang, dan membunyikan permusuhan dalam batin. Mereka bergaul dengan kaum muslimin atau memata-matai mereka dan kemudian menyampaikannya kepada musuh-musuh Islam. Mereka menyebarkan permusuhan dan fitnah. Untuk melemahkan barisan kaum muslimin, usaha kaum munafik itu gagal dan sia-sia. Hati mereka bertambah susah, sedih, dan dengki, sehingga pertimbangan-pertimbangan yang benar dan jujur untuk menilai kebenaran semakin lenyap dari mereka. Mereka sejatinya bukanlah menipu Allah, Rasulnya, dan para mukmin, tetapi mereka menipu diri mereka sendiri. Akibatnya, perbuatan mereka itu akan menimpa diri mereka sendiri. Hanya saja mereka tidak menyadarinya. Kesadaran merupakan daya jiwa untuk menanggapi sesuatu yang tersembunyi, yang tersirat dari yang nyata atau yang tidak nyata. Ya. Kan atau dina ayat ke-8. Yukhadi'una Allah waladzina amanu. Mereka hendak menipu Allah dan menipu orang-orang yang beriman gitu. Wa may yakhda'una illa anfusahum. Padahal mereka tidak menipu Allah jeung orang-orang mukmin gitu, melainkan menipu diri mereka sendiri. Kasusna siga kieu. Sodikna itu sodik nu paling ieu mah. Misalkeun sodik erek muka usaha misalkeun. Butuh modal 10 juta. Ngomong ka investor asing di negeri jiran. Siap. Mah ade butuh uang misalkeun teh 20 juta. Geus buku kan nggak bohong. Betul nasa. Manehna merasa bahwa aing geus bisa ya uniko. Padahal indungna ka pamajikanna telepon. Sebenarnya si Isan teh sabaraha ieu butuhna teh 10 juta cenah tah indungna mah apa leunya. Seserian na 10 juta. Jadi anu katipu teh sebenarnya lain indungna tapi Si Isan. sodik gitu tah. Kasusna teh. Atawa siga aya jelema polontong padahal mah biasa wae gitu kan polontong mainan nantang gelut kasih Habib misalkeun teh. Si Habib kan renah hati gitu.
Be aja ya. Be aja ketika ngomong wacicung antepkeun itu dianggap gitu. Tarik. Jadi manehna merasa non telah menipu padahal mah anu ditipuna ge naon sih gitu tah kalau teh misalkan naon sih jadi anggap gitu. Ngarkeun jurus pakuk padahal pas rek nenggel manehna naon kakak teu saledan misalkan karena emang teu bisa nggelut gitu ngan peda gede omong hungkul. Jadi manehna capek ku tinggal pola sorangan gitu padahal mah anu disangka anu ditipu nama teu nganggap acan gitu tah. Posisinya siga kitu gitu. Manehna hendak gitu membohongi Allah jeung Nabi jeung umat Islam padahal mah nipu sorangan jeung manehna bakal bubuk sorangan kena gitu. Gitulah kasarna mah gitu. Oh secara lebih jelas tan aya nu jadi eta mah tina website gitu. Aya di sini. Nggak usah, Ibnu Katsir mah nggak usah. Ayat 8. Oh sok kumaha cenah deh. Tafsir Ibnu Katsir. Di antara ahli qiraah Qiraah ada yang membaca wa ma yakhda'una illa anfusahum menjadi wa ma yakhdi'una illa anfusahum, yang artinya tiada lain diplomasi yang mereka lakukan itu melainkan terhadap diri mereka sendiri. Penjelasannya, umumnya kita membaca lafaz ini dengan bacaan yukhadi'una, namun sebagian ulama qiraat ada yang membacanya berbeda, yaitu yukhadi'una. Di antaranya adalah Nafi, Ibnu Katsir dan Abu Amr. Sedangkan yang lainnya membaca yakhda'una seperti yang tertulis di mushaf yang kita kenal. Perbedaannya bahwa pada lafaz yukhadi'una ada makna saling melakukan tipu daya, seolah-olah mereka menipu Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala pun menipu mereka atau membalas tipu daya mereka. Sedangkan bila dibaca yakhda'una, maka pekerjaan menipu itu terjadi tanpa ada balasan. Maknanya jadi lebih kuat karena seolah-olah tidak diladeni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka melakukan tipu daya kepada Allah, namun tipu daya itu sama sekali tidak berpengaruh apa-apa dan mereka akan kelelahan sendiri. Nah, tamat tadi geus dijelaskeun. Jadi aya qiraat nu nyebutkeun ada nu ieu nya yukhadi'una Allah walladzina amanu terus tah wa ma yakhda'una lamun urang makan wa ma yakhda'una terus aya qiraat anu nyebutkeun wa ma yukhadi'una Allah itu. Jadi lamun yukhadi'u eta mah artinya teh saling aya balasan itunya. Misalkan doroba anu kamari menenggel lamun yudoribu saling tenggel gelut. Lamun yadribu mah nenggel hungkul seorang gitu. Nah, jadi lamun anu yakhda'u mah eueuh balasan di Allah gitu. Dalam artian teu dianggap-anggap acan gitu. Tidak saling menipu tapi teu dianggap-anggap acan gitu. Jika anu tadi teh kasusna gelut ning si Habib gitu. Eta meureun, eta mah perbedaan qiraat. Terus selanjutnya lafaz secara zahir adalah yukhadi'una Allah, seolah-olah yang ditipu itu Allah Subhanahu wa taala, padahal mana mungkin seorang makhluk bisa menipu Tuhannya sendiri, dan tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala tertipu oleh makhluknya. Maka dalam hal ini para ulama menyebutkan bahwa yang mereka tipu sesungguhnya bukan Allah Subhanahu wa taala melainkan Nabi Muhammad SAW. Sehingga takdir lafaz itu sesungguhnya adalah yukhadi'una nabiyallah, yaitu mereka telah melakukan tipu daya kepada Nabi Allah. Hanya saja dimungkinkan untuk menghilangkan lafaz Nabi dan langsung menyebutkan lafaz Allah. Yash'uru berasal dari kata yas'ara yang artinya merasakan dengan menggunakan indera secara fisik, padahal ketidakmerasaan mereka bukanlah sesuatu yang sifatnya fisik, melainkan sesuatu yang sifatnya nilai-nilai. Penggunaan sya'ara dalam konteks meminjam istikharah agar mendapatkan makna lebih kuat lagi, seolah mereka secara fisik pun tidak merasakan apa-apa. Dikatakan bahwa mereka tidak merasakan atau tidak menyadari bahwa pada dasarnya mereka tidak menipu Allah atau menipu Nabi Muhammad SAW, tetapi mereka hanya menipu diri mereka sendiri. Hanya saja mereka tidak merasakan atau tidak menyadari hakikatnya. Oleh karena itu, kalau dikaitkan dengan lafaz sesudahnya, di mana Allah Subhanahu wa taala disebutkan bahwa mereka hanya menipu diri sendiri, tapi mereka tidak merasakannya. Jelas bacaan. Nah, aya sebagian ulama
Hah? Aya sebagian ulama nu nyebutkeun pan yukhadi'una Allah, mereka hendak menipu Allah tah. Cek sebagian ulama mah secara pateka dan orang ulah menganggap orang munafik menipu Allah gitu. Soalnya tesopan lah gitunya nyebutkeun manusia menipu Allah, tapi misalnya mah yukhadi'una Allah teh orang munafik telah menipu utusan Allah, Nabi Allah gitu, menipu Nabi Muhammad dan umat-umatnya gitu. Karena pada dasarnya emang manehna mah nipu Allah, nipu Muhammad gitu. Siap. Karena kalau ka Tuhan Muhammad nage manehna mah mengingkari gitu pada dasar nama gitu. Eta masalah naon iktikad naon masalah akidah eta mah gitunya. Jadi ulah nekadkeun orang musyrik hendak menipu Allah tapi Nabi Muhammad gitu. Sopan santun orang lah kepada Allah. Gitu. Terus tadi tanu yashkurun sya'arot teh sebenarnya mah babna bab fisik gitu. Wa ma yashkurun dan mereka tidak menyadari. Tapi kunaon dipakena yashuru anu fisik ya menyadari makan eta mah bab akal itu lain panca indera. Akal, perasaan gitu. Tapi kunaon make yashuru anu kajian fisik indrawi untuk menegaskan lebih sadis gitu bahwa seolah-olah secara fisik manehna mah tidak menyadari sedang ditipu balik gitu. Berarti kan sabar anu tadi teh anu sodik teh sebenarnya mah anu ditipu teh si sodik gitu, ditipu ku kolotna gitu misalkan. Jika yang apa sih kumaha nepi ka mana sih enggak bohong. Ditipu sama anu sodik. Kan sodik tidak menyadari gitu. Perasaan nipu ya. Heeh. Eta mah bagianana antara pengetahuan jeung pengetahuan beda aja ditipu ku panon gitu, ditipu ku panon ya seta. Ya. Ini nah jadi bisa pindah katipu kan. Lebih rendah keneh katipu ku ieu daripada katipu nu tadi nu kahiji. Tapi nu dipake na di dieu sya'aro babna bab fisik ku sabab menegaskan kembali lebih sadis itu maksudnya double kill bahwa secara fisiknya manehana nama angger moal merasa moal menyadari sedang ditipu balik gitu tah. Kesan nama lah gitu. Saking ku makhluk mah nepi ka mana ge moal bisa tuh nipu Allah gitulah. Api comeback kayaknya. Orang api-api puasa karena loba jelema gitu. Sebenarnya mah ditipu teh lain Allah mana dirina sorangan gitu menipu diri sendiri gitulah kasar. Harapan batur atau kudu mohon puasa. Siap. Nah, Kalau api payung lancar. meureun tafsir mah sakitu meureunnya